Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para manco mania, salam dunia. Tepang dangu deinya sareng aki di acara nu maneh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda. Tempat ngadarepung nanya para pemirtu anu mikacinta kana dongeng Sunda. Urang ngeureuyeuh deui pamirsa sadayana, urang raskeun hanca anu katunda dina jejer lalakon nyaeta Satria Langlang Jagat. Ieu dongeng teh rek anu dadang hati Bandung aya tos dugi bagian anu katilu, kamari dua dinten temedar. Kumargi nembe dikintun naskah terasanana nya. Wadadang hana nuju sibuk. Aki nage sami deh. Jenten teka bujeng gak pedar. Hatur nuhun anu perantos Satya Manco Satya Ngabandungan. Rojong kana dongeng-dongeng akinya. Satya ngantosan kana pedaran salajengna. Daramang sadayana, alhamdulillah pami daramang manya. Mugi-mugi sadayana tetep dipaparinan kesehatan lahir sinareng batin. Oge tetep dilancarkan rezekina, dijembarkan manahna, oge digampilkeun sagala rupina, amin ya rabbal alamin. Kangge anu nembean pisan manco, nembean pisan ngadengkeun, mugi-muginya enggal subscribe-nya, mangga ulah asa-asa kantun di subscribe, di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana nu parantos subscribe, like, komen, oge share dongeng-dongeng aki. Urang ngeureuyeuh sasarengan hiburan ngalangkungan kanal YouTube Tepas Sunda nya, bari urang sasarengan riungmung pulung di udara ngareah-reah seni budaya nyalira nyaeta utamina seni dongeng Sunda ditinggal karuhun urang sadaya supados tetep aya, tetep rame, tetep nanjer, tetep waluya di negeri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda, urang ngamparkeun deui sama kabuitanana sor atau bajigur sareng langasing oge aya katimusna. Mangga ah ka parayun sadayana prung. Angin leutik ngahiliwir. Mawa hawa anu seger kahandapeun tangkal kiara anu iuh linuh di hiji lamping pasir. Di handapeun eta tangkal kiara teh diuk saurang jajaka kasep make papakean sing sarua bodas. Eta jajaka anu diuk teh tayalia jawara pedang dewa anu keur ngareureuhkeun kacapena. Dina lalampahanana maluruh siluman tujuh nyawa anu jadi musuh bubuyutan anu harita kabur sanjaya teh nurutkeun kana pituduhna kiraja nujum nyaeta lumampahna kudu ka arah tebeh wetan. Sanjaya harita nyawang kaanggangna neuteu pamandangan anu endah bari pipikiranna mah kumalayang rusras kamangsa anu katukang kolebat nembongan hiji rupa anu salila ieu ngeusi hatena tayalian ulan sari beubeureuh anu geus maneuh pamajikan anu geus tilar dunya. Nyai dedeh teuing hampura akang nyanyi
can bisa hari tengah bagjakeun nyai. Kolebat deui aya rupa sari ningrum. Anu sarimag yang ulan sari. Maniku sarua-rua teuing ieu wanoja teh. Jeung pamajikan aing jadi aing teh hese pikeun mopohokeunana. Kolebat deui Dewi Maut. Saurang awewe nu geus kolot tapi mibanda ilmu awet ngora. Anu harita tiwas ngabelaan Sanjaya dina lalakon merebutkeun kitab Pancasayuti. Telila kolebat deui Kumala Dewi. Saurang wanoja anu tepi kaboga anakna ti Sanjaya. Tiap-tiap awewe anu deket jeung aing. Nah, kunaon nasibna teh goreng bae. Tiwas dina kaayaan anu pikarunyaeun, pikawatireun. Bojo Akang Ulan Sari. Dewi Maut. Kumala Dewi. Aing teh jadi asa-asa rek ngalengkah pikeun kawin deui teh. Loba teuing jalma meureun anu neuteuli ka aing. Ieu teh bisa matak bahaya pikeun awewe-awewe anu deket jeung aing. Sanajan musuh geus ngurangan. Ukur kari sidur malah sanca. Tapi saanu nyaho. Musuh anu anyar bakal mararuncul. Tadina mah aing teh rek nepungan heula sari ningrum. Tapi aing can tenang hati ari can hasil numpas heula siluman tujuh nyawa. Leuwih hade aing teh nuluykeun heula lampahan ka belah wetan. Pikeun ngudag manehna. Bari sakalian bae ngabasmi kajahatan tokoh-tokoh sasab di wewengkon wetan. Sabab cenah ceuki raja nujum di wetan teh kahajat. Di wetan teh kajahatan masih mahabu. Keur ngalamun bari ulang mikir kitu ngadadak beuteung Sanjaya disada ku kurubukan. Aduh. Manika rasa lapar geuning. Karunya yeuh cacing di parabuay bongborosan jeung dangdaunan. Dasar aing can manggih-manggih lembur atuh da. Gerendang Sanjaya nyarita sorangan bari nguniang hudang. Tina luhur lamping pasir tempat reureuhna Sanjaya. Sanjaya bisa ningali di peunteuseunana teh aya pasawahan anu lega upluk aplak satungtung deuleu. Parena katempo masih hejo. Biasana mah teu jauh ti pasawahan mah pasti aya lembur. Di lembur mah pastina aya warung sangu. Aing rek nyiaran lembur anu pangdeukeut na we ti sawah. Sanggan bisa dahar. Geus tilu poe aing teu ngadahar sangu. Tapi ka rada peura kieu yeuh sorage. Loba teuing ngadahar beubeutian yeuh. Jeung bongborosan. Sono pisan ka sangu akeul teh deuh. Komo jeung beuleum pada sambalna we sambal tarasi anu medok dicoel ku jengkol ngora. Jeung sepan daun sampe. Haduh, pasti pedo tah. Sanjaya gancang nurunan lamping ngagedig lempang nuju ke arah pasawahan tapi acan ge tepi ka sisi sawah. Sanjaya kapaksa ngeureunkeun lengkahna. Sabab aya saurang jajaka anu muncul bari ngahadang jajalanan Sanjaya. Eta jajaka teh saumuran jeung Sanjaya. Awakna jangkung, keker tegep mibanar rupa lumayan kasep. Bukna panjang dibengket ka tukang, si jajaka make baju warna hejo. Dina cangkengna katempo rimbil aya opat peso balati anu nyelap. Ningali tina sorot panona mah Sanjaya teh geus bisa ngira-ngira lamun si jajaka teh boga niat henteu hade ka dirina.
Tapi nasanajan kitu, Sananjaya teh tetap nempokeun sikep ramah someah ka si Jajaka. Malah Sanjaya imut ka si Jajaka. Si Jajaka teu malas seuri, manehna teu nyarita ukur neuteup seukeut ka jawara perang dewa. Kusabab si Jajaka cicing wae ngan ukur neuteup seukeut nya akhirna mah pok Sanjaya miheulaan nyarita. Kisilah, kawasna anjeun teh boga urusan anu rek ditepikeun ka kuring. Sok we tepikeun, ulah asa-asa ngan bae sebutkeun heula ngaran anjeun. Ngaran kuring Jarum Lanang, walon si Jajaka. Oh, ngaran anu hade. Terus maksud anjeun teh naon nyagatan jajalanan kuring teh? Tanya Sanjaya deui bari tetep kalem jeung somea. Pasrahkeun ka kuring, sumping Rengganis. Walon Jarum Lanang bari rada muncereng ka Sanjaya. Naon? Sanjaya katempo tarangna kerung kawas anu heran. Gancang pulangkeun sumping Rengganis. Atawa anjeun bakal ngacolor jadi banusan di tempat. Kela-kela. Ari sumping Rengganis teh naon? Ngaran pusaka atawa ngaran kadaharan? Tanya Sanjaya bari paromana mah katempo polos. Paroman Jarum Lanang katempo tambah ambek. Manehna langsung narajang we ka arah Sanjaya ngagunakeun tenggelan jarak jauhna. Dampa leungeun katuhuna teh didorongkeun ka arah Sanjaya. Hiuk wut. Saranggeum angin tarik ngadius ka arah dadana jawara pedang dewa. Sanjaya ukur ngagupaykeun leungeun kencana ka hareup. Angin panarajang Jarum Lanang ngadadak eureun di tengah jalan. Saterusna Sanjaya teh ngarahkeun leungeunna ka belah kenca lalaunan. Atuh angin tenggelan jerak jauh Jarum Lanang teh langsung ngabelok ke arah kenca serta ngahanca kana tangkal jengjing. Tangkal jengjing satangkep jalma dewasa ngadorok dok pengas dauna mawur langsung warnana koneng. Ya Jajaka teh tanaga jerona lumayan oge. Bisa nahan serta melokin tenggelan jerak jauh aing. Gerentes Jarum Lanang. Lain naon ari sumping Rengganis teh Jarum Lanang? Tanya Sanjaya deui. Manehna teh bebene kuring. Walon Jarum Lanang. Oh. Sumping Rengganis teh kabogoh anjeun. Ceuk Sanjaya seuri leutik bari unggut-unggutan. Sanjaya can sempat nyarita panjang sabab Jarum Lanang geus kaburu nyabut salah sahiji balatina sarta langsung dibaledogeun ka arah Sanjaya. Siat wut peso balati datangna gancang sarta kilat naker. Sanjaya ngagerakeun leungeun katuhuna ka hareup. Siat tep. Peso balati geus aya di antara dua ramona jawara perang dewa. Bari ramo Sanjayana teu tatu atawa lecet. Naon anjeun teh rek akrobat di hareupeun kuring Jarum Lanang? Ceuk Sanjaya. Hebat oge ieu Jajaka teh. Manehna bisa newak peso aing ku dua ramona. Gerakana gancang sarta tapis. Aing teh kudu hati-hati pikeun yang hareupan ieu Jajaka. Gerentes Jarum Lanang dina batina. Jarum Lanang teu bisa lila-lila mikir sarta ngabatin sabab peso balatina dipulangkeun ku jawara pedang dewa. Ku cara dibaledogeun ka arah dirina. Gerakan Sanjaya teh kilat naker datangna peso ngeblesat meh bae teu katitenan ku panona Jarum Lanang. Lamun teu seseukeut balati mah ngaborela ka tojo ku cahaya panon poe.
Tang tuna jarum lanang teh moa bisa nyingkahan kana panarajang pakarangna sorangan. Kentak jarum lanang ngagajleng ka belah kenca. Siuk, wut, plos, sewuk, bros, bros, cerub. Jarum lanang anu sanggeusna nyelametkeun dirina langsung ngalieuk ka tukang. Sangkan apal di mana pesona bakal nancep, sabab eta peso teh kudu dicokot deui. Harita panona molotot jarum lanang sarta ngagebegreuas. Sabab peso balati teh si horeng nobros siji tangkal, saterusna mah nobros deui batang tangkal dihareupeunana. Dihareupeun tangkal anu kahiji, kakarak eureun nancep dina tangkal anu katilu. Berjeng mebes katempo ukur gagangna. Ningali kehebatan lempagan peso jawara perang dewa, meh bae jarum lanang teu bisa neureuy ciduhna sorangan. Manehna teu bisa nyarita ukur ngabatin dina jero hatena. Edan, elmu maledokeun pesona si oreng leuwih luhur ti aing. Pamohalan peso aing bisa nobros dua tangkal sekaligus, sarta nancep sakabehna kana tangkal anu katilu. Lamun teu dibaledogeun ku tanaga jero anu luhur, aing kudu leuwih bener-bener hati-hati ieu mah. Sarta waspada pisan pikeun yang hareupan ieu jajaka. Cek jarum lanang dina jero hatena. Kadenge harita Sanjaya nyarita deui. Jarum lanang, leuwih hade urang teh ulah nyieun papaseaan. Sabab jujur bae kuring teh teu apal ka Sumping Rengganis. Ngadenghi ngaranna bae ge kakarak ayeuna ti anjeun. Bohong anjeun. Anjeun pasti apa? Sabab kuring di lamping ditu tuh. Kuring harita ningali Sumping Rengganis masih nangtung di dieu tempat. Di dieu yeuh, di tempat urang ayeuna. Pikeun nungguan kuring eta teh. Tapi sawaktu kuring ka dieu Sumping Rengganis teh geus ngaleungit. Malah anjeun anu mucunghul bari jeung lu mampah nagura giru kawas anu buru-buru. Anjeun teh salah sangka, salah gede malah. Kuring leumpang gurung gusuh teh kusabab hayang gancang tepi ka lembur peuntas. Pikeun nyaran warung sangu sabenerna mah. Kuring teh lapar kacida. Beuteung kuring hayang geura dieusian. Walaun Sanjaya nerangkeun sayana. Jahanam anjeun, kalah ngangles deh. Tangdo anjeun anu geus nyamunikeun Sumping Rengganis, hayong aku. Disumputkeun di mana Sumping Rengganis ayeuna sarta dikumahakeun ku anjeun. Ngaran kuring teh Sanjaya, lain jahanam. Jarum lanang, anjeun kalakah nuduh nu lain-lain. Sumpah demi naon bae oge kuring teh wani. Kuring teh nyulik atawa nyumputkeun bebene anjeun. Beungeut anjeun teh memang leuwih kasep Sanjaya. Leuwih gagah ti kuring. Pastina Sumping Rengganis teh leuwih kapikat ku anjeun. Jadi nurut disumputkeun ku anjeun. Hayo bejakeun di mana ayeuna. Hatur nuhun anjeun geus muji ka kuring. Tapi kuring bener-bener teu nyaho di mana Sumping Rengganis ayana. Leuwih hade anjeun teh percaya ka kuring sangkan urang teh henteu tarung. Anjeun teh nyangga kuring teu wani kitu tarung jeung anjeun. Tangtuna mah wani, anjeun jajaka nu gede ka wani, buktina bieu. Dua kali apanan anjeun narajang kuring. Ngan bae kuring teh embung narajang jalma anu teu boga kasalahan ka kuring. Ah, sigana anjeun mah kudu dipaksa Sanjaya. Hiyak! Jarum lananga gajang maju dampa leungeun katuhuna didorongkeun ka arah jawara pedang dewa. Katempo aya sinar koneng anu ngablesat kaluar tina dampal leungeuna jarum lanang, langsung ngadiustari ka arah Sanjaya. Sanjaya ukur ngamiringkeun badana ka belah kenca, pikeun nyingkahan sinar koneng panarajang nalawan. Wut, sinar koneng liwat digigireun jawara pedang dewa, sarta langsung labas ka tukang, ngahancap pisan tangkal kai anu aya di satukangeuna Sanjaya. Bledag, tangkal kai ancur di palebah tengahna.
Satrusna tangkal tengah dorok-dok rungkad, jarum lanang nincak lemah pas pisan dihareupeun Sanjaya, serta langsung manehna narajang, hiuk hut peureup nengah diustarik bangbaraan ngarah kana cukang irungna jawara pedang dewa. Tapi Sanjaya sakali ieu mah teu cicing, manehna gancang nakis hiuk plak. Tuluy males narajang dua ramona ngadius kana hulu angen jarum lanang hiuk cedruk. Jarum lanang ngegerok katahan, sarta awakna meceleng hiber ka tukang tuluy labuh dina jarak lima lengkah. Jarum lanang sakadapan can bisa hudang, manehna muringis nahan kanyeri bari ngabatin. Edan, sodokan ramona si Sanjaya edan. Hulu angan aing asabareuh, sarta nyerina manika bina-bina kieu. Padahal ukur dua ramo anu nyodok angan aing teh. Tapi karasana manik kawas katengar ku batang tangka kalapa. Kurang ajar ieu jajaga. Sanjaya ukur mesem. Tuluy pok nyarita deui. Hampura jarum lanang, kuring teh teu bisa lila-lila nahan lapar ieu. Lamun anjeun rek nyusul kuring, kuring aya di warung sangu di lembur pentas. Sanjaya gancang malikeun awakna tuluy ngalengkah ninggalkeun jarum lanang, tapi jarum lanang sigana mah masih penasaran. Sarta hatena teh yakin lamun sumping rengganis disamunikeun ku Sanjaya. Lalaunan jarum lanang nyabut peso balatina anu sejen. Hiuk blewer shoot. Balati dibaledogeun ka arah tonggong Sanjaya. Sanjaya tetep tonggoy lempang, teu malik ka arah tukang. Tapi sawaktu balati geus deket satarek nancep dina tonggongna. Sanjaya teh lalaunan ngagilirkeun pedang dina tonggongna saeutik ku cara ngageser gagangna. Benrang peso teh ngahancap pisan kana sarangka pedang dewa. Peso ngadadak malik tuluy ngeblesat ka arah anu bogana. Jarum lanang ngarenjak reuas sabab pesona datang mani tarik nyuruwuk leuwih gancang sarta mawa angin panas anu ngaheap. Gentak atuh jarum lanang tengah gajeleng kaluhur tuluy salto di luhur dua kali. Peso terus nyuruwuk mengpeng labas ka tukang sarta ngahanca kana tangkal ki hujan. Jarum lanang ngelohok bengong nyaksian peso balatina anu harita ngahancakana tangkal ki hujan. Tangkal ki hujan ngebleduk mancaura di palebah tengahna kereke kubrag. Batang tangkal ki hujan teh ngagubrag runtuh. Benar-benar luar biasa si Sanjaya teh. Balati aing tapi kabisa ngancurkeun batang tangkal anu sakitu gedena. Tanaga jerona lain bandrak-bandrakeun ieu mah. Cilaka aing lamun bieun teu kabur luncat. Gerentas jarum lanang dina batina. Sanjaya malikeun deui awakna. Ayeuna mah ajeg nangtung ngajega neuteup ka arah jarum lanang. Tapi Sanjaya seuri tuluy pok nyarita. Can puas anjeun teh ngajajal kuring. Jarum lanang teu bisa nyarita. Pikeun menta hampura bibirna teu konganggap. Letahna ngadadak karasa kaku. Sanjaya nyarita deui. Coba teangan bebene anjeun teh di tempat sejen, ulah asal tuduh heula ka batur. Anjeun bisa katulah ku tuduhan anjeun sorangan jarum lanang. Hampura kuring. Naha kuring meunang nyaho? Saha sabenerna anjeun sarta saha guru anjeun teh Sanjaya? Ceuk jarum lanang. Ngaran kuring mah Sanjaya Galunggung. Ngan bae loba jalma pasilatan anu nyebut ka kuring teh jawara pedang dewa.
Guru kuring katalah na Eyang Sora tanpa rupa. Eyang Sora tanpa rupa. Eyang Sora tanpa rupa mah sobatna guru kuring. Jawara pedang dewa mah kuring oge remen ngadenge. Tesang kageningan. Anjeun teh jalmana anu katalah jawara pedang dewa. Aduh, kuring rumah saya salah Sanjaya. Hampura kuring, hampura sakali deui. Cek jarum lanang bari ngarapatkeun sukuna. Tuluy rengku hormat meningat deluk ka Sanjaya. Teka denge deui Sanjaya nyarita atawa ngalenggahkeun sukuna. Atuh jarum lanang teh cengkat. Geningan Sanjaya teh geus eueuh ti hareupeunana. Paneuteup jarum lanang lincer tuluy nuju ka arah peuntaseun sawah. Katempo Sanjaya harita geus aya di peuntaseun sawah jauh ti tempatna jarum lanang nangtung. Hebat. Jawara pedang dewa teh bener-bener hebat. Pasir Galagah. Kocapkeun ayeuna di Pasir Galagah. Pasir Galagah teh mibanda jungkrang anu jero kacida. Sarta lampingna kurawes nang tawing pisan. Sing sah anu labuh ka eta jungkrang pastina mah moal bisa salamet. Kusabab eta, eta jungkrang teh dingaranan jungkrang naraka. Namun seger cang bulan, kayaan di puncut pasir teh bisa katitenan sanajan di tempat anu jauh. Kulantaran Pasir Galagah temi banda tatanggalan anu luhur, ukur aya tangkal laleutik, jejukutan sarta batu-batu anu rentul gede jeung leutik. Aya batu anu rubak satangtung jalma, aya oge anu leuwih luhur ti jalma. Tapi na lolobana mah batu di Pasir Galagah teh luhurna sabeuteung atawa sacangkeng jalma dewasa. Lamun jalma ngajerit atawa ngagorowok di Pasir Galagah, sorana bakal mantul mawa aweuhan anu lila deui sabab lamping jungkrang naraka teh nguriling jeung loba batuan. Di peuntaseun Pasir Galagah aya pasir anu sejena, katelahna teh Pasir Manara Tunda. Pasir Manara Tunda teh mangrupa pasir cadas anu pinuh ku lumut. Hese bikin jalma tepi ka puncut Pasir Manara Tunda. Salian tiluhur sarta lamping nagurawes nang tawing kaya anana oge leueur sabab beus bae ku cai. Pasir Manara Tunda teh anu jadi titik pantul utama lamun aya jalma anu ngagorowok ti arah Pasir Galagah. Harita bulan purnama 14. Kayaan cangma berada di puncut Pasir Galagah. Ti kajauhan ge bisa katempo yen di salah sahiji batu anu luhur teh aya saurang jalma anu keur nangtung. Eta jalma teh make papakean hejo dirangkep ku jubah sutra ipis warna biru. Anu make papakean samadaya kitu mah taya deui lamun lain Dayang Pati. Dayang Pati anu ambek ku sabab sacara teu langsung ditangtang ku Ratu Teluh Bumi. Miheulaan manehna datang ke Pasir Galagah, samemeh di eta tempat aya jalma sejen anu muncul. Kamana si Ratu Teluh Bumi teh? Keningan can datang bae. Oh, itu tuh aya jalma tuh. Itu meureun mah. Aya nu nyampeurkeun tuh ka dieu. Hayu sia ditungguan ku aing. Ah, tapi geningan eta mah ngelek boboko jeung nyuhun nyiru. Bener bae harita aya anu datang, saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya bodas. Leungeuna ngelek boboko jeung nyuhun nyiru di luhur sirahna. Srogah hareupeun Dayang Pati.
Eleh, Nyai gelis. Nuju naon ni dia teh teu acan dongkap musuhna. Tah samemeh tarung tah ibi nyanak doping. Dedeh. Apal ti doping? Ibi mah gaul. Soalna ibi mah dongkapna di masa depan, di zaman 1000 tahun kahreup. Tah, ieu tah ibi nyanak doping awug. Amis raos. Kareueut pokona mah legit moal ku jiwa. Matak nambah tanaga ieu teh tanaga jeroge jadi ngalipet 7.5 kali. Tah ieu kukurawu sok geura kukurawu ieu teh anti racun ieu teh kieu-kieu ge. Lamun Nyai jajan kukurawu 10 pincuk moal mempan ku 10 rupa racun. Ah nu bener atuh Bi. Mah Nyai anu kieu anti racun da ieu mah jagong di kalapaan geuning. Nah si Nyai mah atuh tah bari dijampean ieu bari diparancahan bari dijangjawokan ku ibina ge. Puasa nage atuh 10 tahun teu kana eta teri asin jeung kana jengkol sogra. Cobian heula. Pohara pamiarsa bisa rwiti norojo bari ngolo deh kadayang pati. Poharanya geun we lah. Hiburan pamiarsanya ulah tegang teuing. Pemirsa sadayana sakitu heula panginten dongengna nya lalakon satria langlang jagat bagian anu katilu. Kumaha lalakon satrasna hantosan bae enjing wengi deui nya. Hatur nuhun kana parantos satya manco satya ngadangkeun oge satya ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Mugi sadayana dipaparinan kesehatannya, kelancaran rezeki, oge kajembaran manah sarta digambilkeun sagala rupina. Amin. Sabkitu heula dongengna, akina bade maosan heula nya. Pairan oge bilih aya patarosan atawa pinu sajabana-sajabana deui. Ku aki bakal diwaler heula. Aya saha wae aya Kang Wartono sanukri ti Riau manco saurna. Teh Linda imut oge mantep ki, Teh Intan Ramadani oge hadir terasnya tiga rutna. Ti palihan Ciamis manco mania Ciamis teteh tami maliha. Teu kenat-kenat teh tara bolos. Absen ras teteh Nuraini Silvina Dewi oge ti Denpasar Balina teras manco mania ti Tasikna aya Kang Setia Budi anu bari nyuruput kopi. Ngagilak sakedik ka belah Banjar aya Kang Prabu Arjuna nya anu nyakseni teras aya Kang Asep Kurnia. Hadir ki ti ujung berung mugi aki sing sehat amin amin ya rabbal alamin. Aya Ambu Encun oge alhamdulillah parantos. Aya deui cenah ngadepong deui ah dugi ka tamat. Kang Coki Matador ya Coki Matador ti Palihan Bekasi. Wilujeng aki mugi mudah-mudahan damang satrasna supados tiasa ngagelar jawara pedang dewa. Amin. Kang Jam-Jam Nur Jaman oge. Aki seri kadua iklana seueur mugi janten berkah akina sareng seueur nu teu nyekip iklana sumuhun. Amin. Perkawis iklan mah ayeuna teh anu ngaturna YouTube janten aki mah tos teu tiasa ngaturna ngan ngaonkeun hungkulnya. Anu ngatur menitna dipalihan mana tas anu bade seberapa menit mang YouTube nya ayeuna lami-lami teuing moalah di skip kitu naon-naon ayeuna 2 3 menit wajar nya namina iklan mah lami-lami teuing mah tu ngaleuwihan kontenna kontenna 30 menit iklanna 20 menit kabina-bina pan. Kang Dani Sujata hadir ki sumun Kang Komarde oge assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun rampes mugi aki damang salamina amin Sumedang aya ki sumun tos dicatet jadina almanak pohara ki Ramesan Curug Dayang Pati dugi ka nyasab kana palanggakan. Eta ku diramesna pami dicoo mah si Abah Mus pasti cenah ngahenin cager sok kitu nya Bah Mus Kang Komar mah nyalengorkeun teh ka nu kolot. Padahal eta teh sorangana eta teh anjeuna nu palaya dicoo teh. Poharanya. Aduh aing mah da kaleci dicoo. Kang Agus Somandri ti Garutna menekoki sumun Kang Yana Suryana oge alhamdulillah nuhun cariosna ditraskeun waluya dongeng Sunda waluya Kang Anjar Wibawa oge ngampar teras di sama kabuitan. Aya Kang Rastim Hajim lanjut ki muantap makin pokok tagi sing sehat walafiat berkah gampil rejekina amin. Kang Ahmad Sobur Prung ah wargi tepas Sunda sadayana Kang Jaya Sumpena oge
di Jakarta Timur. Mugi Aki sakeluarga sinarang mancomania ya dina kawilingan sehat walafiat, dilancarkeun rezekina anu halal sarta barokah. Amin ya rabbal alamin. Tehin Marahmawati hadir teras Kang Didin Darmawan ugi hatur nuhun Bang Rojongna, Kang Soleh Nur Iman, sami Kang Beni Hendarman ugi waluya, Ki Sumuhun waluya. Kang Padilah F siap hadir Kim mugi asing sehat amin. Kang Muhammad Ramdan ugi mancomania mantap. Ngareuh-reuh budaya Sunda mantap kidagar, semoga sukses selalu dari Ciranjang Sukaluyu Sodong. Mohon atur nuhun amin. Salam baktos ka urang Ciranjang Sukaluyu Sodong. Kapungkur mah Aki kantos ngajurian di radio naunnya eta radio Ciranjang deh. Harita ngajurian acara naunnya hilap acara dangdut pamit lepat mah. Kang Padilah F siap hadir Ki mugia Aki sing sehat. Anu gaduh radio nanti Kang Ujang, anu gaduh rumah makannya di Cianjur harita, di Caket Tugu Suling gitu pamit lepat mah. Kang Padilah F siap hadir Ki mugi Aki sing sehat sumun. Kang Arifin Putra oge Lengkong Sukabumi hatur nuhun ka Teh Inji oge hadir sauna. Kang Nugraha Bewok Aki wilujeng medar dongengna waluya dongeng Sunda waluya Ki Sunda amin hatur nuhun urang Serangna hadir teras. Teh Esther Adele oge hatur nuhun pangrojongna. Aki pantun hayu urang ka Bendungan bisi kotakan syaraat yu hayu urang Bandungan padaran silanglang jagat. Waduh Aki pantun mani tegap pantunnya di Bandung Barat sumuhun. Kema dibales ah ku Aki pantuna. Ayeuna mah akina mairan heula sanesna mau sila. Kang Wawan Darmawan Kang Wawan Setiawan ti Dubai hadir mancoki hatunun mugi Aki sakeluarga sehat walafiat aya dina kabarokahan sumuhun. Kang Tajudin Pijit oge hadir manco hatunun. Kang Ade Sukarna ti Bandung hatunun. Kang Unda ka Panyawangan oge sami-sami amin. Kang Asep Sepuluh ti PR Cimahi. Kang Hendi Rustandi Pantai Utara Jawa Tengah Jepara hadir Benteng Portugis ayana di Jepara dongeng khas Tatar Sunda ayana di tepas Sunda der Aki sumuhun hatunun. Tewi Win Wilujeng Wengi Ki Subang Taiwan hadir mantap hatur nuhun sami-sami. Bah Agus Setiawan di Jatihandap Rampes Ki hadeh kedah peureum deui Abah geningan aya Neng Dayang Pati waluya dongeng Sunda mangga. Prung ah kabogoh si Abah ye norojol deui nya. Dayang Pati nu harita man ini mun teu lepat mah nya. Kang Maman nu hayang nu munuu di Kuningan anu pencermai hadir sauna Kang Paridemit wae ge hadir Satya Manco tepang dangu deui Ki anu pisami-sami. Teteh Anita Pareo caliki bari angkaribung yeuh nyandak acuk lumari bade ngampar sih kana. Mangga-mangga. Bade cash bade kredit mangga di chat we nya nu gaduh lapak. Mangga Kang Surya Udud nuhun atuh nuhun Kang Warsa Sutisma urang soreang teh atuh nuhun. Kang Suryadi Belesoy kompleks ya jingkos mancoki mun hatur nuhun. 1134 RH hatur nuhun ngajajar klopenanya. Kang Dudi Wiguna manco Kang Agus Sadili alhamdulillah manco deui padaran dongeng ti Aki mugi sehat salawasna amin. Kak Endan Tedi Iswahyudi hatur nuhun dan Kang Etobri oge manco Aki Kang Ali Alun oge ti Bandar Gebang hatur nuhun. Kang Asep Suherman di Bekasi hatur nuhun. Mugi Aki aya di wilujengan sinareng kawalian amin. Kang Desuardi oge wilujeng wengi Ki manco deui mangga wilujeng wengi. Kang Doni Hermawan duh punten Ki nembeng omen di teu sawios mangga. Kang Anang Brahma waalaikumsalam Ki ngaraos leueus ka pangarang Sunda anu teu kawon ku pangarang daerah sanes. Mugi urang Sunda tetep mikacinta kana budaya nasorangan Jatinangor manco salawasna amin. Hatur nuhun pangrojongna nya ti Jatinangor. Kang Ade Mulyono geti Cimahi hadir sauna wilujeng wengi wilujeng manco deui Ki master manco terus sumuhun hatur nuhun master Cimahi. Kang Ujang Kustiawan oge manco ti Pasar Ciwidey hatur nuhun Kang Ujang. Ayah carga ti Karawangna hatur nuhun. Kang Ade Jalu ti Pandenglang Kang Ahmad Hasan Basri oge hadir. Kang Gusnagiri Gapura alias Arjuna Ireng teh Bungur Sari Purwakarta manco mania manco terus waluya dongeng Sunda. Aya Kang Pahru SM mancot ruski di channel Tepasunan Raskin Han channel selajengna satria langlang jagan mugi Aki sing satrasna ning kasehatan amin. Puspareuma Karawang alhamdulillah jol deui manco aya Mara Arais Kamara oge mantap. Teteh Yulinda Belia oge mancot rus ka Kang Sanjaya. Teteh Yati cantik oge sami. Bara salam oge hatur nuhun salamna Kang Topik Abadi oge manco sarehat sadayana sauna amin ya robbal alamin.
Sakitu nu kapihatur akin amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hancang.